barudak wilujeng patepang deui sareng Ibu Susi dina pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Pangajaran Sunda urang dinten ayeuna nyaeta rupi-rupi ngaran anak sato. Anu kahiji anak hayam. Naon cobi anak hayam teh? Betul, ciak. Anu kadua nyaeta anak embe. Anak embe naon? Cemek. Betul. Anu katilu anak gajah. Cobi naon ai anak gajah teh? Betul, menel. Anu kaopat nyaeta anak lauk. Anak lauk naon? Buraya. Oke. Anu kalima nyaeta anak bangkong. Naon cobi aya anak bangkong teh? Betul, buruy. Oke, ayeuna anu kagenep nyaeta anak sapi. Naon aya anak sapi teh? Betul, pedet. Tah eta tadi pangajaran bahasa Sunda urang dinten ayeuna. Patepang deui sareng Ibu Susi dina pangajaran bahasa Sunda Minggu Payun. Hatur nuhun, sampurasun.